Alhamdulillah, alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal musyriku. Allah wahdahu la syarikalah, anna Muhammadan abduhu amma ba'da. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Sasarangan bu Pak sarang siang kuring. Allahumma nun gusti anta rabbi khalaqtani, gusti nu parantos ngadamal abdi, wa ana sarang abdi abduka hambana gusti, wa ana sareng abdi ala ahdika ayadina janji gusti, wa wa'dika sareng bakal nedunan janji ka gusti, mastata'tu sakia tanaga abdi, a'udzu bika abdi nyalindungkeun diri ka Gusti min syarri tina kajahatan ma sona'tu laku lampah abdi, abu ulaka abdi ngangken ka Gusti binikmatika kana nikmat Gusti alayya nu dipaparinkeun ka abdi, wa abuu sareng abdi ngangken bizanbi kana dosa abdi, faghfirli mugi Gusti ngahapunten abdi, fa innahu margi sayaktosna la yaghfiru dzunuba teu aya nu bakal ngahapunten dosa illa anta iwa ti Gusti. Alhamdulillah, langkung dipayun manjatkeun puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dinten ka 17 punya. Harusnya 17. 18. Dinten ka 17 alhamdulillah urang muji syukur ke Allah margi masih dipaparin kanikmatan ku Allah. Dina saat ieu masih ngajalankeun kewajiban ibadah dina sasi Ramadan tahun 1442 Hijriah, dipaparin sehat, mudah-mudahan sehat urang sadaya, keluarga urang, dulur baraya, ikhwan urang sadaya cing sarehat sadayana. Oke, alhamdulillah urang masih dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala kanikmatan iman, kanikmatan Islam. Dina saat ieu masih tiasa ngariung dina majlis ta'lim, majlis nu dipikaridho ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha Bu Pak daramang sadayana? Alhamdulillah. Bingah masih keneh rempeg ye, dinten 17 masih rempeg. Dinten sim kuring rada berkurang ye teh. Mulai berguguran ya, magi nuju mudun ye teh. Namina mudun lamun remna teu pakem, ti jongjolong, ti soledad, ti kebrus teh Bu. Alhamdulillah di masjid
albarkah nugrah mah masih kene rempeg mung pamaget kamarana ieu. Ibu-ibu hebat subhanallahnya, ibu-ibu masih semangat luar biasa, masih kene rempeg, bapak-bapak rada kakantun. Tapi wajar da perbandingan geser kan ibu-ibu teh. Ya, wajar da perbandingan jumlah populasi kaum istri mah langkung seueur dibandingkan pamaget. Nya sakieu mah imbang weh kitu nya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, manawi nu tadi diaos ku urang sadaya eta teh doa naon Bu Pak? Sayyidul istighfar. Ibu tiap enjing-enjing tiap sonten mangga dawamkeun magi Rasul nyunahkeun kitu nya. Tiap enjing-enjing tiap sonten. Rasul sahabat Syaddad bin Aus, seorang sahabat anu yuswana cukup lumayan margi mantena hidup duyikeun ka zaman Muawiyah pamitalapa. Nah dina hadis nu diriwayatkeun ku Syaddad bin Aus ieu Rasulullah SAW ngadawu Sayyidul istighfar ayyaqulul abdu. Jadi sayyidul istighfar itu nalika hiji hamba nalika urang sadaya ngadoa. Doa nu tadi teh Allahumma tu eusina sayyidul istighfar teh dugikeun ka jalma ngucapkeun ngadoa sayyidul istighfar aya jaminan lebet kana surga. Kahiji mangga urang sami-sami titenan, urang sami telaah, urang sami maknaan. Ulangan sakadar aya dina lisan urang sadaya tapi tanpa makna. Nu kahiji Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, saur urang teh Gusti anta rabbi Gusti teh pangeran abdi. Urang ngaku ke Allah Subhanahu wa taala yen Allah teh pangeran urang sadaya. Ikrar urang sadaya, pengakuan urang sadaya nganyatakeun yen Allah teh pangeran urang sadaya. La ilaha illa anta, teu aya pangeran Gusti iwati Gusti. Keyakinan ieu nu mancekeun keimanan urang sadaya jadi pondasi nu kacida kuatna pikeun tumuwuhna amal-amal soleh ka Allah Subhanahu wa taala, amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, kapancegan ieu nu kedah istiqomah. Manawi ikrar ieu kalebet kana bentuk keyakinan, bentuk ketauhidan anu kedah tetap dijaga diriksa ka istiqomahanana, keyakinan urang sadaya ulah dugikeun ka unggut kalinduan, gedag keanginan, keyakinan urang sadaya mencok tina keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Margi ibu bapak, keyakinan ieu mangrupikeun salah sawios potensi terbesar, potensi berharga nu ka Allah Subhanahu wa taala dianugerahkeun ka urang salaku manusia. Pamindingal kana salah sawios surat di antaisna surah Al-A'raf surah ke-7 ayatna ayat ke-172. Potensi spiritual, potensi keyakinan, potensi beragama nalika urang di alam janin itu ku Allah parantos dianugerahkeun dipaparinkeun ka urang sadaya potensi kemampuan kekuatan pikeun urang beragama ngajalankeun agama pikeun urang beribadah itu tos dipaparinkeun ku Allah sejak nalika urang sadaya aya dina janin seorang ibu. Nalika urang aya dina kandungan ibu dina surah Al-A'raf 172 ditetelakeun A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna
am yaqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Ibu bapak jeung sing inget nalika pangeran anjeun geus ngarundaikeun turunan-turunan maranehna tina tulang tonggongna, tina sulbi-sulbina turunan-turunan. Jeung Allah geus nyaksikeun ka maranehna pikeun diri-diri maranehna, alastu birabbikum. Saur Allah ka urang sadaya nalika aya di alam rahim, Allah tu maros ka urang sadaya, alastu birabbikum. Ye manusia nah bener ye kaula teh pangeran anjeun. Alastu birabbikum, nah bener ye kaula teh pangeran anjeun. Naon jawaban urang sadaya? Jawaban urang sadaya manusia sami ngajawabna, bala syahidna, leres Gusti abdi nyaksen yen Gusti teh pangeran abdi, yen Gusti teh hiji-hijina pangeran nu kudu diibadahan ku abdi. Tak keyakinan eta potensi spiritual eta, potensi kemampuan pikeun urang beragama eta tos dianugerahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jauh-jauh satacan urang terlahir ke alam dunia ieu ku Allah tos dianugerahkeun. Maka eta keyakinan kudu dijaga, diriksa, dipelihara ku urang sadaya. Maka diantawis sunnah Rasulullah SAW pikeun ngajaga ngariksa eta keyakinan, pamadegan, kaistiqomahan ketauhidan. Maka Rasulullah SAW maparin sunnah ka urang sadaya maoskeun sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Hiji eta. Nu kadua khalaqtani, saur urang teh Gusti teh nu ngayugakeun abdi, Gusti teh nu ngadamal abdi. Ngaku urang teh yen urang teh didamal ku Allah, urang teh diugakeun ku Allah, manusia teh diugakeun ku Allah, diciptakeun ku Gusti Allah. Diaku kurang sadaya kalian pinu ku keyakinan, pinu ku ketauhidan. Urang ngaku lain ngan sadar lip service, lain ngan sadar hiasan bibir, urang ngayakinkeun ngaku yen Allah nu ngayugakeun urang sadaya, tapi bener-bener pinu ku kasadaran diri, keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Urang ngaku yen Allah teh nu ngayugakeun urang, nyiptakeun urang. Bahkan Allah ngayugakeun urang salaku manusia teh aya dina kondisi fi ahsani taqwim. Surah At-Tin ayat sabaraha Bu? Ayat ka-4 ya, ayat ka-4. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Temen saestuna laqad teh lam litahqiq, qadnya qad tahqiq sami, lam litahqiq jeung qad litahqiq itu taukid penguat, ungkapan penguat. Teman kami geus nyiptakeun manusia teh fi ahsani taqwim, aya dina penciptaan nu sahade-hadena. Teu disebat fi ahsani taqwim kumaha, hade kumaha, nu ngaranna manusia. Margi manusia memang betul-betul ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin kemampuan, dipaparin potensi nu luar biasa. Ibu pamisato, ku Allah mau dipaparin dua potensi. Kaiji potensi naluriyah, kedua potensi indrawiyah. Pan urang sok tunuh sato sok tunuh tara aso, urang sok lapar sato sok lapar, nah sok lapar sami, nalurina sami. Nu kadua Allah maparin kemampuan potensi ku kah sato tanpa kah hewan, potensi indrawi, kemampuan fisik, kemampuan jasmani lamun kang urang sadaya. Dina dua hak ieu manusia jeung sato sami dipaparin potensi nu sami, potensi naluriyah jeung potensi indrawiyah. Bahkan lamun diperbandingkeun ku urang sadaya potensi indrawiyah na sato jeung manusia leuwih hebat potensi indrawiyah sato dibandingkeun urang. Ibu upami, bapak upami ngadu lumpat jeung kuda, kinten sanggem moal leuwih tarik mana urang lumpat jeung kuda? Oh, kuda
kuda. Berarti lebih hebat kemampuan fisikna kuda pikeun lompat. Ibu lamun urang ngadu non itu hiber jeung manuk kinten tiasa moal ya. Urang ngadu soca atuh jeung manuk elang nu ngamina manuk elang ibu manuk heulang itu pami nangkep mangsa tuh rek newak hayam ieu eta manuk heulang teh itu jarak 2 km si hayam nu jadi mangsan itu tos kadeteksi tos katinggal 2 km ibu bapak ibu urang mah tong boro 2 km 5 meter saha eta teh nah berapa gitu kakarak awas kakarak sidik lamun geus 2 meter 1 meter kakarak oh ente geuning sugan teh saha tuh 10 meter macan awas tapi mengarana heulang 2 km geus awas berarti lamun dibandingkeun rejeng manuk heulang eleh tah panon urang teh pangangse urang sadaya pangangse lamun dibandingkan jeung kemampuan pangangse na maung mah bu jarak 1 kilo ya anakna leungit eta masih bisa kaangse si anakna teh di mana posisina kaangse kene urang mah tong bowling 1 kilo jarakna 5 meter weh budak nyumput di kolong ranjang sugan diangse-angse aya kapenak lapur teu kaangse sama sekali budak di balik tembok ya teu kaangse urang sadaya tapi nu ngaranna maung tong boro sakitu dalah 1 kilometer jarakna bisa kaangse berarti kemampuan indrawina lebih hebat dibandingkan satu sigana lamun urang sadaya dipaparin potensina mung 2 ka Allah Subhanahu wa taala wah terjajah we pasina ge ku sato urang teh pasti dijajah ku sato ngan ternyata Allah Subhanahu wa taala natelakeun dina surat At-Tin ayat 4 ieu manusia mah diciptakeun ka Allah Subhanahu wa taala itu bi ahsani taqwim dina wujud penciptaan nu sahade-hadena nu sasempurna naon sababna lantaran 2 potensi kemudian dipaparinkeun dianugerahkeun ka Allah Subhanahu wa taala potensi nu mana kahiji potensi intelektual potensi akal kedua potensi spiritual potensi beragama ku kemampuan intelektual urang sadaya kemampuan akal urang sadaya maka kemampuan intelektual eta nunutupan kekurangan urang sadaya eleh lumpat kembali eleh lumpat mah tapi ku kemampuan intelektual urang sadaya urang bisa ngelehkeun ngaranna kuda cangreut kurang teh kuda dina keretek teh pan teh eleh urang teh eleh geleng eta mah naon sababna lantaran urang gaduh kemampuan intelektual kemampuan akal lamun ngadu hiber mah pasti elehna tapi urang mah teh eleh geleng ku intelektual ieu lajang urang sadaya nyiptakeun ngaranna pesawat terbang tong boroning kemampuan hiber ti gunung ka gunung urang mah ayeuna bisa hiber teh nepikeun ka bulan bisa hiber teh nepikeun ka Mars ku kemampuan intelektual tapi nu paling luar biasa na paling berharga na nalika manusia lajeng ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin kemampuan nu kaopat nyata kemampuan spiritual mari kemampuan spiritual ieu kemampuan anu tiasa ngarahkeun kehebatan intelektual bayangkeun upami intelektual urang sadaya teu dibatasi ku spiritual teu dibatasi ku kemampuan ku potensi beragama bayangkeun pasti ieu ngaco ya pasti jalma bari sombong lantaran ilmu na pasti jalma bari sombong lantaran harta na pasti jalma sombong lantaran pangkat kadudukanana pasti sombong lamun teu gaduh kemampuan beragama kemampuan spiritual kumaha sombongna Fir'aun lantaran boga pangkat kadudukan
anu kacida luhurna nepikeun ka wani nganyatakeun ana rabbukumul a'la. Yeuh kuring pangeran nu kacida luhurna sembah kuring, imani kuring, ngahamba ka kuring. Nalika boga kemampuan intelektual tetapi taya kemampuan spiritualna, kemampuan beragamana ngaco ka dituna nepikeun ka nyebut kuring teh pangeran. Cek Firaun, kumaha sombongnya Qarun dipaparin kemampuan harta intelektual luar biasa tapi tengah gaduhan kemampuan spiritual nu kuat sehingga manehna jadi jalma nu kufur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kumaha Haman, itu kan? Jadi upami orang nyaraskeun sejarah Firaun, sejarah Qarun itu aya nu katiluna sejarah Haman. Sehari Haman teh, ieu Haman teh sosok jalma nu dipaparin kemampuan intelektual tinggi. Ieu Haman teh jalma nu pinter, cerdas. Politiknya, pinter, cerdas, luhur ilmuna, tapi kemampuan spiritualnya lemah, ya. Maka naon terjadi kesombongan dilakukan ku Haman. Maka Firaun, Haman, Qarun sombong lantaran kemampuan spiritualna teu diberdayakeun ku maranehna. Maka urang sadaya sami kitu. Lamun sakurang sadaya ngan sakadar nganalkeun kemampuan intelektual, itu bisa ngaco. Bayangkan Nabi Ibrahim nepikeun ka wani nyebutkeun, oh ieu pangeran kuring teh nalika bulan keluar, ieu pangeran kuring teh kunaon eta teh ku intelektualna. Bulanna leungit diganti ku panon poe, ieu leuwih gede ieu pangeran kuring beren ieu siga nama ye. Tapi panon poe bijil dina waktu isuk-isuk, surup dina waktu sore. Ceuk Nabi Ibrahim, piraku pangeran kuring leungit ieu teh. Datang we bentang, wah ieu pangeran kuring teh lantar ieu mah leuwih luhur ku intelektual, diraba-raba we tuluy. Sehingga Nabi Ibrahim menyatakan la illam yahdini rabbi la akunana minal qaumid dhalin. Lamun teh mah pangeran kaula teu mere hidayah ka kaula, teu mere pituduh, teu mere kekuatan spiritual ka kaula, maka kaula pasti jadi jalma-jalma nu sasar, saur Nabi Ibrahim. Jadi lamun ngagunakeun intelektual hungkul sasar. Bahaya. Kumaha urang-urang Yahudi jadi jalma nu magdub ku Allah Subhanahu wa taala, dibendon ku Allah Subhanahu wa taala lantaran kemampuan intelektualna luar biasa tetapi kemampuan spiritualna kacida lemahna, kemampuan imanna kacida lemahna sehingga manehna al-magdub dibendon ku Allah Subhanahu wa taala. Pinter tapi teu boga iman dibendon ku Allah kade. Boga iman tapi teu boga ilmu sasar ngaranna. Urang Nasrani etan kitu. Adolin teh. Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi potensi nu berharga eta nu ku Allah dianugerahkeun, nu kurang diaku kholaqtani Gusti, Gusti nu ngayugakeun abdi, Gusti nu parantos maparin potensi-potensi ka abdi, dugikeun ka potensi intelektual, potensi spiritual dipaparinkeun ka abdi. Gusti eta teh nu maparin anugerahna. Wa anna abduka Gusti, Gusti abdi teh hambana Gusti. Tadi dia ciri na jalma nalika spiritualna kuat ngayakinkeun yen diri na juga dicipta ku Allah, dipiara ku Allah, lajeng wa anna abduka Gusti, abdi teh hamba Gusti. Sanes hamba harta, sanes hamba pangkat kedudukan, tapi hamba na Gusti abdi teh. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, jeung abdi aya dina janji Gusti, perjanjian abdi jeung Gusti, jeung abdi baris nedunan janji abdi ka Gusti. Nah iraha urang janji, wah enggak usik urang teh janji ka Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti mengka Gusti abdi ibadah teh Gusti.
jeung mung ka Gusti abdi teh nyuhunkeun pitulung janji teh. Tapi dina kanyatanana ibadah ka Allah tapi ge ibadah ka salian ti Allah. Nyembah Allah tapi oge nyembah kana harta. Mangeran kana pangkat kadudukan. Nah bisa orang sadaya mangeran kana kadudukan, mangeran kana harta, bahkan mangeran ka keluarga, mangeran ka budak, mangeran ka bojo, mangeran ka salaki. Bisa jadi lantaran dina ayat suci Al-Quran Allah meningakan fala taj'alu lillahi andada. Pomak maraneh ulah ngajadikeun pikeun Allah teh tandingan-tandingan. Lamun urang leuwih cinta ka budak dibandingkeun ka Allah, berarti eta budak jadi tandingan pikeun urang ka Allah. Lamun urang leuwih cinta kana harta dibandingkeun ka Allah, berarti eta harta teh jadi angdad, jadi tandingan jeung Allah. Lamun urang leuwih cinta ka pamajikan, berarti urang sadaya ngajadikeun ta pamajikan teh angdad jeung Allah. Lamun ibu lebih cinta ka caroge dibandingkeun ka Allah, berarti caroge teh jadi angdad tandingan pikeun Allah. Itu disebut nidan, angdad. Dikena digambarkeun naminan nidan itu, angdad itu bentuk syirik nu kacida leutik. Hampir-hampir urang sadaya teu uninga, hampir-hampir urang sadaya teu sadar yen eta teh syirik ka Allah. Hampir digambarkan Bang kepada ulama nunamina nidan itu, angdat itu lir ibarat sireum hideung nu aya dina batu hideung. Sireumna hideung Bu Pak, aya dina luhureun batu hideung dina waktu peuting poek mongkleng. Kinten katinggal moal sanajan cek urang teh tah tinggal ieu sireum hideung, bohong. Tersadar mau katinggal mau karasa yen eta teh nidan, eta teh tandingan jeung Allah Subhanahu wa taala, lantaran ieu mah guluyur. Kecondongan cinta urang kana dunya, kecondongan cinta urang kana harta leuwih dibandingkeun cintana urang ka Allah, maka itulah nidan. Keluar dina konsep jalma-jalma nu iman, lantaran jalma nu iman mah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Jalman iman mah leuwih cinta ka Allah dibandingkeun kasalian ti Allah. Gaduh harta wajib zakat, leuwih cinta ka Allah kaluarkeun zakatna teu behese. Tapi lamun leuwih cinta kana harta diparentah ka Allah kaluarkeun zakatna. Zakat naon? Wah rupa-rupa zakat mah aya zakat perhiasan 2,5%. Ai zakat tatanen tiasa jadi 5% atau habis 10%. Kaluarkeun lamun cinta teuing kana harta lebar, wah mangke dikaluarkeun saya teh nang hese capek kuring teh. Tahan, lebih cinta kana harta dibandingkeun ka Allah, itu nidan namina, itu ngajadikeun tandingan jeung Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang sadaya alhamdulillah wani nganyatakeun wa anna ala ahdika wa wa'dika. Gusti abdi teh aya dina janji Gusti jeung abdi baris nedunan janji abdi ka Gusti. Mudah-mudahan lain ngan sakadar lip service hiasan bibir urang sadaya, tapi aya bukti aya wujudna. Sapertos dina saat ayeuna urang nuju ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan, ieu jadi bukti yen urang janji ka Allah baris nedunan setiap parentah Allah. Urang baris nyumponan setiap janji urang ka Allah. Di mana Allah marentahkeun urang baris tunduk tumut, urang buktikeun dina bulan Ramadan ieu ngalaksanakeun saum Ramadan, ngalaksanakeun salat tarawih, ngalaksanakeun tadarus, ngalaksanakeun thalabul ilmi, wah seueur diamalkeun urang sadaya. Wa anna ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, sakiat tanaga abdi Gusti, abdi baris nedunan janji abdi ka Gusti, sakiat tanaga abdi mastata'tu, sakiat tanaga. A'udzubika min syarri ma sana'tu, Gusti abdi nyalindungkeun diri ka Gusti tina naon? Min syarri ma sana'tu, tina kajahatan abdi Gusti. Di dieu mah urang sadaya nyalindungkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tina bentuk-bentuk maksiat kadorakan kajahatan diri pribadi urang.
Nah bisa kitu lantaran jelas nu ngaranna manusia teh salah sahiji makhluk nu potensi pikeun maksiat, potensi pikeun jahatna kacida gedena. Mangga tinggal dina surat An-Nas, mangga tinggal dina surat Al-Falaq. Surat An-Nas, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas allazi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tuh jahat manusia teh lantaran sok yuwaswisu fi sudurin nas, sok ruas harewos nyeun kajahatan, sok ujak-ajak dina urusan kajahatan manusia teh. Lain jin wae kade nu sok ruas harewos teh kabus urang. Matak di dia orang sadaya nyalindungkeun diri ka Allah Gusti, abdi nyalindungkeun diri ka Gusti min syarri ma sonatu tina kajahatan laku lampah abdi. Laku lampah urang nyalindungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Abu ulaka bi nikmatika alaya turta abdi ngangkan Gusti kana nikmat Gusti nu dipaparinkeun ku Gusti ka abdi. Diangkan kurang diaku kurang yen Allah maparin rezeki, Allah maparin kanikmatan ieu sehat, kanikmatan ieu kesempatan, kanikmatan ieu iman, kanikmatan ieu Islam, diaku kurang sadaya abu ulaka bi nikmatika alaya Gusti abdi ngangkeun yen nikmat Gusti parantos paparinkeun ka abdi. Diangkan kurang sadaya wujudna urang sadaya bersyukur tina kanikmatan Allah Subhanahu wa taala. Sapartos dina bulan Ramadan ayeuna aya di antawis target tina saum Ramadan orang sadaya targetna teh la'allakum tashkurun. Ayat sabaraha eta? La'allakum tashkurun ayat sabaraha? Kan ayat saum itu 183 dikeun 188 nya. La'allakum tashkurun ayat di ayat 185. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan terus aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. 185 la'allakum tashkurun target urang saum Ramadan la'allakum tashkurun. Sangkan urang jadi zaman bersyukur ka Allah, sangkan urang jadi zaman nu tumarima kana nikmat Allah Subhanahu wa taala sehingga ngagunakeun setiap kanikmatan ti Allah pikeun ibadah, pikeun ngabdi, pikeun urang jadi hamba na Allah. Ibu sebat hamba itu rek di kitu rek di hideung rek di beureum rek di kumaha nurut itu hamba narana. Itu hamba namina. Lain ke heula. Hamba mah tarang ke heula. Nu ngaranna hamba mah dititah pasti nurut, dicarek pasti nurut. Salat, puasa, zakat. Teu tarang ke. Jamina hamba. Lamun salat kah 5 menit deui. Lain hamba eta. Hiji. Keluarkan zakat. Kalebarah. Kah digunuk-gunuk heula. Itu sanes hamba. Tapi hamba mah begitu Allah merintahkan maka laksanakan. Konsep takwa itu hamba. Konsep jalma takwa itu hamba. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, ngalaksanakeun perintah Allah ninggalkeun nu dicare ku Allah itu ngaranna hamba. Kapungkur zaman perbudakan mal aya nu ngaranna budak mumpang kanu jadi tuana. Moal teu disiksa atuh. Ngaranna hamba itu imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, itu hamba ngaranna. Jadi urang nganyatakeun wa anna abduka Gusti, abdi teh hamba na Gusti, maka konsekuensina nalika urang nganyatakeun abdi teh hamba na Gusti, lamun diparentah ku Allah tong talangke tong hese, lamun dicare ku Allah ecakeun tong dipigawe.
Itu namanya hamba. Nu namanya hamba teu pulah pilih wajib sunatna, pokona mah ieu parentah laksanakeun, itu hamba. Nu ngaranna hamba teu ngecakeun nu haramna hungkul, tapi nu makruh ge diecakeun, itu ngaranna hamba. Jadi hamba teh geuning teu enteng. Nu wajibna laksanakeun, nu sunatna amalkeun ku urang teh, lantaran antara wajib jeung sunat teh ibu bapa sami-sami parentah Gusti Allah. Teu aya nu ngaranna sunat itu teu diparentah, nu ngaranna sunat pasti diparentah. Antara wajib jeung sunat sami-sami parentah laksanakeun, ngaranna thalabul fi'li, tuntutan pikeun diamalkeun. Ulah jadi alasan keun bae da sunat ieu atuh ieu mah. Mun kudu riweuh sagala, teu salat rawatib, meni molotot sagala, tong kitu lantaran ngaranna sunat tu tuntutan pikeun diamalkeun. Pon kitu nalika urang ninggalkeun nu haram, tinggalkeun ge nu makruh. Nang sababna lantaran antara nu haram jeung nu makruh sami-sami thalabut tarki, tuntutan pikeun dikantunkeun. Urang mah lamun masih ngalaksanakeun nu makruh alasanna naon? Keun bae da makruh keneh ieu mah. Da ieu mah makruh atuh keun bae da meunang. Nalika urang ninggalkeun nu sunat alasna sami deui. Keun bae da sunat ieu. Keun bae da sunat ieu, keun bae da makruh ieu. Jalma anu takwa mah hamba mah sanes kitu, rek wajib rek sunat parentah Allah, oh tuntutan diamalkeun, rek haram rek makruh tuntutan pikeun tinggalkeun, itu tuntutan seorang hamba, seorang jalma anu takwa. Jadi jalma anu takwa itu kalebet diantaris konsep la'allakum tashkurun dinya lebet. Jadi jalma anu tumarima bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mari dingankeun Abu laka binikmatika alai Gusti, abdi ngangkeun ieu kanikmatan teh ti Gusti dipaparinkeun ka abdi. Teu nikmat kumaha coba manusia, potensina tadi opat dipaparin ka Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ka Allah dipaparinkeun deui nu ngaranna hidayah ka Allah. Allah maparin ka urang sadaya pelengkap kesempurnaan manusia, naon? Hidayah ti Allah Subhanahu wa taala lungsur ka urang sadaya. Fatir ayat 32. Summa awrasnal kitaba alladziina istafaina min ibadina faminhum zalimun linnafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah. Lajeng kami ngawariskeun ka jalma-jalma nu ku kami dipilih ti antara hamba-hamba kami, urang sadaya nu dipilih ku Allah teh. Umat Islam dipilih ku Allah teh dipaparin kitab suci Al-Qur'an. Mangsur Allah Subhanahu wa taala ti antara urang sadaya umat Islam teh paminhum zalimun linnafsi, kahiji aya jalma nu aniaya kana dirina pribadi. Dibere petunjuk ku Allah, dibere Al-Qur'an ku Allah Subhanahu wa taala, dibere cahaya ku Allah Subhanahu wa taala, teu dipake cahayana atuh hirupna ti tatarajo. Ibarat jalma gaduh baterai lumampah dina hiji peuting, poe kata peuting teh baterainya dibawa hungkul teu dihurungkeun. Nah itu zalimun linafsi. Boga Al-Qur'an dina Al-Qur'an gaduh di bumi aya pabalatak bahkan lain hiji lain dua seueur Al-Qur'an teh, tapi tara dibaca, dipelajari, dikaji, dipahami tara. Maka itu zalimun linafsi. Nu kadua mah di antara urang sadaya bisa jadi lebet, wa minhum muqtasidun, di antara maranehna nu diwaris Al-Qur'an teh aya jalma anu muqtasidun pertengahan. Saha ieu jalma anu ngalaksanakeun amalan ibadah mung nu pokok-pokokna hungkul. Tadi teh nu wajib hungkul, tadi teh nu haram tinggalkeun teh, nu sunat lewat makruh masih resep, itu muqtasid. Nu katilu wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah, tah ieu jalma anu kala diwaris Al-Qur'an teh sabiqun bil khairati biiznillah, paboro-boro paheula-heula ngamakeun eta Al-Qur'an. Sehingga tong boro anu wajib nu sunat ge diamalkeun, tong boro nu haram dalah nu makruh ge ditinggalkeun, tah ieu mah sabiqun
bil khairati. Upami urang di mana di posisi ieu? Zalimul nafsi, muktasid, sabikun bil khairat. Di mana urang? Insyaallah al barakah nugraha di dieu dina posisi nu katilu kahiji. Mudah-mudahan katilu. Ocing pede mah tubuh. Manawi cenapan abdi mah kakaran wajibna hungkul ngamakeun ibadah teh nu sunat mah loba tingaleun. Ramadan we salat tarawih salat malam teh bulan biasa mah lapur. Oh eta mah meureun muktasid teh. Pami bulan-bulan biasa itu sapertos bulan Ramadan teh salat malam. Sapertos bulan biasa atau sapertos bulan Ramadan teh ya salat malamna gitu. Henteu. Heuh eta teh muktasid teh. Ramadan we hungkul ngepus amal teh. Wah, Ramadan mah bebeakan. Marukan meureunang ganjaran teh dina bulan Ramadan hungkul teh. Nah, ganjaran di luar bulan Ramadan teh aya, waduh, nyampah kacida ganjaran teh Allah nu kacida luar biasa seueurna di luar bulan Ramadan. Wa minal laili fatahajjad bi nafilatal lak asa ayab asaka rabbuka maqamam mah. Itu kan konsep tahajud nu dilaksanakan di luar bulan Ramadan. Aya maqamam mahmuda teh eta lantaran dina waktu penting jemplang jemping dina waktu janari urang hudang pikeun salat malam pikeun salat tahajud nalika batur keur sare tibra. Di dinya nilai ganjarana kacida gedena. Hari kitu mah da ngabring atuh salat tarawih mah. Tatangga ngabring ke masjid, urang ngabring ke masjid, dulur baraya barudak ka masjid sadayana, piraku kuring teu ka masjid. Pan kitu. Naon berat salat tarawih coba? Henteu tarawih mah teu berat. Teu berat tarawih. Margi bring ge salat tarawih mah, tapi lamun salat tahajud berat. Udang sorangan, pamajikan sare kene atau salaki sare kene, budak nyelegrek, urang hudang tengah peuting nyanak cai wudu, lajeng salat tahajud, lajeng sujud ka Allah Subhanahu wa taala, tah didinya geuning pantes lamun Allah nyayakeun maqam mahmuda. Tempat hiji kadudukan nu kacida luar biasana jaga di akhirat disayogikeun pikeun jalma-jalma nu mampu negakeun tahajud. Jadi PR orang sadaya sabada bulan Ramadan tuntas, salat tarawih beres, itu PR-na salat tahajud. PR-na dah. Upami orang sadaya hoyong naik, hoyong unggah ya. Hoyong naik karena tingkatan sabikun bil khairati, maka konsep tarawih dina bulan Ramadan itu pegang, cepeng kurang sadaya, tularkeun di luar bulan Ramadan. Begitu Syawal toding kengke. Toding kengke bulan Syawal langsung Januari hudang, gitu kan? Januari hudang gitu. Iya mah bami bulan Syawal teh loba pre. Pak DKM kita ngawas kumaha? Libur heula. Itu teh penyakit urang. Kali. Faiza farokta tansab lamun beres dengan hiji amalan, tansab ikuti dengan amalan yang lain. Ikuti. Ramadan beres, kumaha tuh? Syawal langsung pek. Kadang gitu ya pada KM ya pengajian teras ya. Lain kendor ya mah beres Ramadan teh kendor deui pan Syawal nanti Syawal teh naik tingkat Syawal teh ieu mah kakak nurun lebati balik di urang nya tarawih gancang tarawih pan aya tarawih roha roha teh tenang salse gancang Syawal naik malah katurun amalan teh. Hati-hati penyakit orang sadaya baik terjadi ke di bulan Syawal. Abu ulaka bizanbi Gusti abdi ngangkeun kana dosa abdi, faghfir li Gusti hapunten dosa-dosa abdi. Istighfar. Wa abu bizanbi abdi ngangkeun Gusti kana dosa-dosa abdi, faghfir li mugi Gusti ngahapunten dosa abdi, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, lantaran saya tosna moal aya nu bakal ngahapunten kana dosa abdi illa anta iwati Gusti,
Lamun abdi teu dihapunten ku Gusti, bade saha nu ngapunten abdi, kitu ceuk basa urang teh ka Allah. Gusti, hapunten dosa abdi. Nah, urang dikeun ka sesepa nyuhunkeun dihapunten tina dosa. Magi moal aya jalma nu salamet lamun Allah teu mere hampura. Moal aya jalma nu salamet sanajan loba amal solehna teu dihampura ku Allah dosana, salamet moal tina neraka. Moal. Sanajan loba amal kebaikan, amal solehna, rajin salat tahajudna, tapi teu dihampura dosana, anger di neraka heula teh. Da teu dihampura dosana. Tapi sanajan jalma loba dosana, loba kasalahanana, saluas dosana teh saluas lautan, samudra. Dosana teh tapi dihampura ka Allah. Maka lantaran dihampura ka Allah Subhanahu wa taala eta jalma salamet tina siksa neraka. Kata kunci kang urang sadaya hoyong salamet tina neraka naon kuncina? Dihampura ka Allah. Matak sayyidul istighfar ieu dawamkeun ku urang sadaya. Cing bener urang ngikarkeun, cing bener urang ngayakinkeunana ieu doa. Ulangan sara asal ngucap. Ada cenah dina doa-doa biasa ge abdi mah sering ngadoa ka Allah minta pangampura ka Allah. Nya ngan sakadar redaksionalna we hungkul acan dimaknaan eta teh. Beh dieuna mah urang lamun ngadoa teh wayahna maknaan eta doa cing terhayati. Ya, Abu ulaka binikmatika alaya wa abu bizanbi faghfir li Gusti. Abdi ngangkan yen kanikmatan teh nu anugerahkeun ku Gusti teh ka abdi. Tur abdi ngangkan nah dosa-dosa abdi lantaran itu Gusti hapunten dosa-dosa abdi, diangkeun lah diaku heula kurang sadosa-dosana, sebatkeun naon we sok ka Allah, sebatkeun Gusti abdi teh nyarekan batur tadi teh hapunten dosa abdi Gusti dugi ka Allah teras itu Gusti abdi teh mitnah batur eta Gusti abdi dosa angkeun kurang sadaya faghfir Gusti hapunten dosa-dosa abdi itu saya istighfar. Ya. Manawi dina tungtung ieu riwayat dikeun ka tadi Rasulullah SAW nguningakeun sing saha jalma nu maca dina waktu peuting tuluy maot dina ta peuting dakhala jannah maot dina waktu beurang geus maca sayyidul istighfar dakhala jannah man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah lebat kana surga. Pentingna ieu magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Manawi bulan Ramadan som Ramadan urang sadaya ieu salah sawias pengantar wasilah pikeun urang sadaya dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Sing sanu som Ramadan dasarna iman, hiji iman, keyakinan tadi dipiara dijaga kurang sadaya. Bentuk keyakinan tadi, ikrar tadi dijaga diriksa kurang sadaya ka istiqomahan iman urang sadaya. Dasar saum urang teh iman ka Allah. Wahtisaban kadua. Nana itisab. Itisab itu ibadah puasa penuh perhitungan. Teu asa nahan lapar, teu asa nahan hanaang, teu asa nahan syahwat. Tapi dijaga diriksa syarat rukuna dengan naon? Kunaon dijaga diriksana? Bil ilmi ku ilmu. Itisab itu ku ilmu Bapak Ibu. Marginya mengantarkan amal ibadah orang sadaya kalabat amal som orang sadaya keimanan jeung ilmu mengantarkan jadi amal soleh. Kan syarat amal soleh eta iman ilmu. Tanpa iman maka tiasa janten maghdub, tanpa ilmu maka tiasa janten sasar. Hadiahna nanti Rasul, hadiahna ti Allah naon? Ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Saumna laras dilaksanakeun ku urang sadaya maka dihampura dosa-dosa urang nu tos kalangkung. Dosa nu mana? Ar-Ramadan ila Ramadan dina riwayat Imam Muslim. Ramadan ieu dikeun ka Ramadan nu ayeuna aya dosa aya hilap aya lepat dikiparat ka Allah Subhanahu wa taala, dihapunten ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan jadi ilmu manfaat, terutama mudah-mudahan amal ibadah urang sadaya tudikeun ka dinten ka-17 ieu janten kiparat tina dosa-dosa urang sadaya. Terutama mudah-mudahan urang masih dipaparin kesempatan ka Allah Subhanahu wa taala nuntaskeun amal ibadah dina bulan Ramadan tahun ayeuna, urang dugi kana bulan Syawal, bahkan dugi salajengna ka akhirat urang tetep mempertahankan keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu kapihatur
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.